Pengantin aja terus saya sos. Aya naon? Mal bisa eureun urang geus kitu geuning kopi mah kieu we ngorocos. Pengantin bade ayeuna sayang manaon. Aya tos aya tuh ka dieu bade sareng pengantin cenah laguna teh. Duh, lalu sayang. Hayu sayang. Kamu nanya. Ayo terlalu sayang lah sih Kang Obas si Asim di sarangan ke Panganten sahur nanti. Hayu keluarga besar Panganten, anu Tici Pamekar Sadayana, anu Tici Asim Marajang, Ibu Hajat kali Bapak Hajat, Manawi Ibu Besan Oge. Kepayana ayo terlalu sayang masih nyarangan debil musik. Kerja barang Bina Make Up sponsor by Gusti Production. Ayo Panganten. Bumaha Panganten Pamekar Majang Kadia, Ete Hayu pilih bareng nyaringan. Hayu Majang Kadia, urang ngejel deui. Teteh mah. Siapa pengantin?
Ibu pada di luhur, Bu pada ngalih. Ibu pada di luhur. Sok. Ayo, boleh. Wayahna Bu di gilir-gilir naik manya. Urang nepi ka tungkul ge geus teh. Ibu Hajat, mangga. Bu Hajat, hayo di luhur Bu Hajat. Sok ka dieu. Bu Hajat, tungkul ka de. Tungkul Bu Hajat. Ayo teteh teteh ngiring ka luhur. Teteh ngiring. Ieu besti-bestina kumaha atuh ieu? Ayo, ayo ka luhur. Besti-bestina sok ngiringan ka dieu naik atuh. Besti mangga sok naraik ka dieu. Heeh. Tungkul-tungkul beli di Dagor. Enaknya di luhur ibu, abi mah rawosan kena di luhur dak. Maneh. Bapak ngesang, mohon. Kurang berpikir. Ayah, runtah. Bilih kabut jangan dan luhur. Sok. Runtah. Bapak ini kanggo ahli waris. Biasa, busok kadi ngegeser, biasa. Biasa saya tinggal tunggu warga, usir kadi tukah hanap. Kenaon. Nya tak ada kada tu ah kok merek dah Ibu Haja Kita nama rasa.
deui Bu Hajat. So. Bang Bung Hideung. Allah Bang Bung Hideung geuningan ieu. Kita acan, acan jauh kene kalau hormat tenang. Aya salah gua dua lagi dulu dah. Gitu. Pak Bung Hideung gering aja ke usoye dangdutkeun siap ke udang didangdutkeun dangdutkeun Cina Omar sayang tacan ibu tacan Bang Bung Hideung atas di panjer bedia
Kumaha Bu Hajar?